warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasyidin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinahu adyanal kafarati wal dhalimin wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu bitamassuki syari'atihi salihin. Amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lis-shaimi farhatani, farhatun indal iftar wa farhatun indal qadirati. Wa qala aidan man fariha bi dukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Innallaha basirun bil ibad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anu sami-sami musim kuring dihormati Pengersal Mukarram wal Muhtaram Bapak Kyai Haji Ahmad Kalitusi. Ogi anu sami-sami musim kuring dihormati sesepuh daripada RT 02 yaitu Bapak Ustaz Antawi. Ogi anu sami-sami musim kuring dihormati para ketua RT dua KRT-an, yaitu RT 02 anu dipimpin ku Bapak RT Madroni, RT 06 anu alhamdulillah dipimpin ku Bapak RT Nasir. Mudah-mudahan para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat, aparatur pemerintah sing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mugi anu sami-sami musim kuring dihormati ketua pemuda anu aya di dua KRT-an, ketua ketua pemuda RT 06 anu dipimpin ku Ananda Wawan. Oke, ketua pemuda RT 02 anu dipimpin ku Bapak Dayat. Oke, bapak-bapak, para pemuda anu disebutkeun namina satu persatu, tapi ngirangan rasa hormat, rasa ta'zim sing kuring sadayana. Anu mudah-mudahan sadayana
sing ditampih-tampih kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Puja sinaran syukur urang sanggahkeun ka Allah Subhanahu wa taala karena wasilah kudrat jeung iradatna Allah urang ieu wengi bisa ngalangkahkeun dua sampean ngepatkeun dua pandangan menuju ka mushola Al-Ikhlas dalam rangka nuntut ilmu nyar pangabisa sekaligus dina ieu wengi pengajian anu sok biasa dilaksanakeun tiap-tiap malam Senin bade ditutup sementara lain ku corona ditutup lain sehubungan urang ieu bakal menghadapi bulan anu agung, bulan anu di mana-mana urang sedekah hiji dibalasna 1000 ku Allah Subhanahu wa taala. Nyata bulan suci Ramadan. Sholawat wa salam mudah-mudahan ku Allah selalu disampaikan ka junjungan urang Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, sholawat sinan salam bukan 2 kali. Mudah-mudahan Allah disampaikan ke para keluargina, sahabatna, oke ka para pengikutna termasuk urang sadayana jadi umatna. Anu selalu berharap kelak di hari kiamat urang mendapatkan syafaatul umat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin bapak-bapak, para pemuda rahimakumullah. Menjep dina bahasa santri mah ieu taparukon pengajian pemuda perpisahan. Cuma perpisahan lain perpiasahan anu jang salilana, perpisahan anu jang sementara. Nya sakali kusabab bade ditutupna ataupun perpisahan urang pengajian pemuda anu sok biasa dilaksanakeun dina tiap-tiap Senin bakal menghadapi bulan suci Ramadan. Tah ayeuna walaupun teu ngaji dina tiap-tiap malam Senin, persiapkeun diri urang, persiapkeun keimanan urang, jeung persiapkeun katakwaan urang pikeun menyambut dalam bulan suci Ramadan. Dan kira-kirana ieu sing kuring naros ka bapak-bapak ataupun ka para pemuda bunga teh kira-kirana bakal menyambut bulan suci Ramadan. Bunga teh. Bunga? Kudu bunga. Nu ngajawab bunga keur loba duit eta. Itu tengah jawab atau bukan duit. Sedih wae bener menghadapi bulan Ramadan. Ulah sedih. Kudu bunga dina menghadapi bulan suci Ramadan teh. Ngan bunga di dieu ngaekspresikeunana lain bunga secara duniawi lain. Bunga urang arek ngalaksanakeun ibadah anu secara maksimal urang kudu dilaksanakeunana. Beurang urang sabada salat fardu laksanakeun tadarus membaca ayat suci Al-Qur'an. Atuh penting geus puguh sabada maghrib, sabada isya urang ngalaksanakeun tarawih anu jumlahna 20 rakaat ditambah witir 3. Gembirana urang teh keur panen ganjaran lamun hayang teh mah bapak-bapak sadaya. Keur lobana ganjaran. Tah maka urang kudu bungah dina menghadapi bulan suci Ramadan. Tah lamun urang bungahna seperti tadi, beurang arek dipake ibadah, penting arek dipake ibadah, maka kabungahan eta anu kaasupkeun dina hadis Kanjeng Nabi, man pariha bi dukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan nar. Barang siapa yang gembira menyambut kedatangan bulan suci Ramadan,
maka Allah haramkan jasadna asup kana api neraka. Jadi buruhan ti Allah pikeun jalma anu bungah menghadap di bulan suci Ramadan teh jasad urang haram kun dibeuleum dina seudeu neraka. Berarti di mana urang ditempatkeun dijingkeun ku Allah? Di surga Allah Subhanahu wa taala. Ieu bunga urang Bapak-bapak sadayana nya. Insyaallah dina bulan suci Ramadan mah Allah bakal nyehatkeun pesak jeung fisik dah tadinya. Sebab dua pesak jeung fisik ieu tidak bisa dipisahkan. Bisa dipisahkan. Sehat pesak fisik keuring hese teu puasa-puasa acan. Sehat fisik pesak keuring rada lalieur kana sirah ngalamun kadinya. Mudah-mudahan Allah selalu nyehatkeun dua perkara eta, sehat pesak, sehat fisik kadinya. Naon sababna dina bulan suci Ramadan mah eta biaya administrasi teh sok naek. Biaya administrasi teh kieu sok naek. Nu biasa tara meuli cap wonta ge meuli cap wonta. Teh sirop kieu teh. Nu sok biasa tara meuli marjan ge maksakeun meuli marjan. Kan nu sok biasa tara ada har sirop ABC teh ya cukup pujas jus we. Meuli maksakeun eta sirop ABC. Jus. Tadinya teh urang tah walaupun gitu Allah mudah-mudahan memberkahi urang aya milik nawe tapi yakinkeun bulan penuh barokah teh eta tah sok we urang bisa dirasakeun. Tah ieu bapak-bapak para pemuda rahimakumullah bahwa kewajiban puasa di bulan suci Ramadan ieu bukan sekedar perintah Allah bagi Kanjeng Nabi Muhammad berikut umatna doang lain. Tapi puasa anu diperintahkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka umat Kanjeng Nabi, oge Allah minta ka umat-umat sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam dititah puasa, berikut umatna dititah puasa. Nabi Nuh dititah puasa, berikut umat lagi dititah puasa. Bahkan Nabi Isa oge dititah ku Allah ngalaksanakeun puasa berikut umatna. Tah termasuk urang Nabi akhir zaman dititah ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun puasa sabulan urang mah. Sabulan ya. Ngan aya dina bulan Hijriah mah sabulan teh kadang-kadang 30 poe, kadang-kadang 29 hari katakan dulu. Taina kauntungan pikeun jalma anu puasa ieu. Selain daripada ganjaran anu terangeun manusia jeung makhluk anu aya di muka bumi jeung di atas langit. Pan ganjaran puasa mah aya di langit Bapak-bapak sadayana. Dina hadis qudsi as-saumu li wa ana ajzi bih. Puasa teh jang kami disetorkeun lagi ka Allah wa ana ajzi bih. Kami nu bakal ngabales lagi. Mata kita yang terangan ganjaran puasa sakumaha gedena jeung sakumaha lobana wallahu alam eta mah Allah hanya lama tahu. Tapi ieu mah secara fisik heula. Secara zahiriah heula. Ganjaran puasa anu karasa keur waktu urang dihirup di alam dunia keneh. Bahkan engke ke di poe kiamah aya deui teh ganjaran anu dibikeun pikeun jalma nu puasa. Naon cenah? Hadis anu tadi di aos musim puring hadisna liso ini farhatani. Jadi pikeun jalma nu puasa ieu bakal menang dua kabungahan, bakal menang dua kegembiraan. Sedengkeun kabungah jeung gembira teu bisa dibayar ku duit sabaraha oge. Sok urang nyangan kabungah dicoba kumaha. Sugan aya nu jualan sahan meuli kabungahan ieu 200 juta teu aya bener. Sahan nu aya naik meuli kabungahan ieu 500.000 teu aya. Mata bunga mah teu bisa dibeli, teu bisa dijual belikeun. Hanyalah pamer ti Allah Subhanahu wa taala anu dibikeun ka jalma nu bakal dibungahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di antarana jalma
anu bakal menang dua kabungahan ieu dibikeun ka jaman keur puasa tah. Eta mah puasana puasa sunat, arek puasa wajib. Jalma anu puasa sunat ataupun jalma anu puasa wajib yakin ku Allah bakal diberi kabungahan nu dua ieu. Ji parhatun indal iftar cenah tah. Bunga keur waktu buka. Allah mere kabungahan bagi orang yang berpuasa apabila berbuka puasa. Coba ya nama rek naros ka bapak-bapak. Sedih apa bunga lamun kurang buka puasa? Sedih apa bunga? Bunga coba. Saking ku bunga-bungahna neangan channel TV yang pangeulan nu adzan eta. Coba. Atau setengah genep geus neangan adzan moal aya moal. Lamun buka urang setengah genep kusabab ningali iklan marjan. Adzan pas terakhirna marjan selamat menunaikan ibadah puasa. Terasa kali kudu imsak teh kali wajib imsak. Tak urang sok bunga. Ya Allah saking bunga-bungana eta. Saking bunga-bungana teu bisa dibayar ku harta, teu bisa dibayar ku harta jeung benda teu bisa. Bunga ya Allah ya. Kita ningalikeun nu buka kadang-kadang geus ituna, geus dieuna, geus itu, geus ieu. Saking bunga eta. Bahkan pohon teh maca bismillah acan eta. Duh. Nu Allah mal kasumtu ge poho eta. Nu alam sal Allah mal kasumtu meuni poho teh dibaca-baca aja. Saking bunga eta. Saking bunga. Sok bapak-bapak pernah kita buka gitu meuni poho teh baca doa Allah mal kasumtu. Pernah nya? Keterlaluan eta mah. Kade ngan dina waktu urang keur buka ulah sampikeun ka ayeuna kamangkaraan teuing. Buka si meunang tapi ulah sampikeun ka berlebih-lebihan teuing. Anu aya dihareupeun urang beak kabeh. Rujak CF, kolak habis, risol CF. Malam-malam beak sagala sangu encan. Encan sangu. Masya Allah, menik sampikeun ka. Ih, eta mah. Eta mah rupana buka budak deui. Ai kolot kumaha? Ya atuh akur kolot teh sarua da kitu kerdinya we. Eta teh kade buka teh bisi kamangkaraan nu asalna halal jadi haram. Man akala fawqa syab'i faqad aqala al-haram. Barang siapa yang makan lebih daripada kenyang maka daharna jadi haram. Isrop itu bapak-bapak sadaya. Dan tingalikeun bukana Kangjeng Nabi. Bukana Kangjeng Nabi mah ngadahar korma nakit 3 biji cai geus sagelas. Urang membuka ku korma lain 3 biji 3 kilo. Beak kabeh jeung bukan-bukanna teh kalau pada. Eta teh kerang mukon 5 buka eta. Can sejen-sejenan. Tah naon agama nganjurkeun ulah berlebih-lebihan ting dina berbuka puasa supaya dina ngalaksanakeun salat Isya ulah beurang ting tah beuteung. Naon sababna lamun beuteung pinuh lupatna kana panon. Batur mah tarawih jeung salat Isyana beres buka teh menang karap beberjeun disapuan ku sapu inyuk ke ditu. Tadinya nu akhirna tuluh reup we beureum. Rugi deui bae tah. Eta kade ulah sampikeun ka kanthi budaya ku setan gitu. Eta bungah bapak-bapak sadaya nya. Buka puasa teh masyaallah urang ih. Tadi aja sudah jelema buka puasa sedih. Yang kene puasa Mantap bisa dicirikeun ke ku bapak-bapak jeung para pemuda. Lamun aya jelema buka puasa bunga berarti bener puasa. Tapi lamun jalma disuguhan itu disuguhan ieu cukup cenah salenta kugi ngabakalan. Emang geus batal atuh main mah ti beurang.
kadinya nggak sebuah tiberang nggak ada isu-isu atau di warteg Cikolean kurang-kurang di Suradita sore atau namanya asar di Karangan yang balik isu balik itu maghrib cek bapana cek pamajikan atau gerak buka kita nih ala kadar ngasaan saeutik cukup cenah dah teu mirasa geus kasar kieu mah cenah si orang mana geus 3 kali daang eta jelema ya Allah matak pantes tibang we cai saragot korma ge saletan emang geus pareng atuh mimitina ulah sampai jeung kaki itu tah urang bapak-bapak sadayana nya matak cirina jalma nu puasa mah apabila berbuka bunga cirina jalma nu teu puasa di mana-mana dur peduk teh kalau kana bakan tarang itu paraku dengan sebuah tiheula manehna. Nu kadua kauntungan pikeun jalma nu puasa nu dibere ku Allah Subhanahu wa taala engke di poe kiamah urang bakal papanggih jeung Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Bakal ningali ka zat Allah ngan ulah dibayang-bayangkeun ayeuna zat Allah teh kumaha kieu ulah. Dewe di surga urang bakal papanggih jeung Allah. Berarti jalma nu sok puasa mah bakal ditempatkeun di surga Allah Subhanahu wa taala. Awas. Ayeuna urang pikeun jalma nu puasa kudu bisa ngajaga. Kan lamun heng urang mere dahar ka jalma anu teu puasa. Teu uzur teu nanaon. Doraka ka bapak-bapak sadaya. Termasuk nu dagang sangu, nu dagang sangu na puasa, tapi sok ngajualan sangu ka jalma nu teu pararuasa, doraka tah, ada dosa. Jimpuring baheula pernah ka Tanah Abang ya. Tanggal 2 puasa kali itu. Dari Tanah Abang mah geuning kitu ya. Kumaha? Pas bulan biasa we. Bapak mau ngopi, ini puasa cenah. Tanah Abang mah kitu ya. Eta walaupun nu dagangna puasa tapi ngajualan kadaharan ka jalma nu teu paruasa nanggung dosana kita. Berarti sabaraha jelma anu dibere dahar, sabaraha jelma anu dibere kopi ku eta jelma walaupun dibayar dosana ditanggung kudu ngadagangkeunana. Eta wayahna we bulan puasa mah mun arek dagang ataupun jualan aya urang keneh aya nu meuli rokok, urang keneh aya nu meuli minuman. Ai lain budak mah nu balanyana yang saha jang bapak ulah dibere kada doraka eta kabeh ada dosa urang ade ya yang meuli rokok jang saha yang bapak di bapak tuh puasa bukan da dirinya ngarokok terus-terusan si isuk sampai lagi ngarokok keneh bae cenah sing ada eta jelema doraka tah lamun dibere rokok yang eta jelema dosa tah nu ngajualna. Nah sebab i'anatun alal ma'asi ya, nulungan kana pamaksiatan. Emang bapak teu puasa, itu cenah bapak mah di tanggal 1 sampai tanggal 30 teu puasa mah nya. Ieu mah edan tuh. Kade bapak sadena nya. Urang jaganya. Tah dina puasa ieu teh urang teh keur ngalatih diri nahan amarah. Nahan nafsu dahar urang ditahan diperangan urang ayeuna silahkan dahar dina bulan puasa tapi geus waktuna buka urang silahkan nginum meunang nginum asal ke waktuna buka jeung bisa nahan diri tina syahwat ada ieu silahkan urang ayeuna bergaul jeung istri urang jima jeung istri urang asal geus waktu buka tuh bagusna terus taraweh terus buka ulah matak halal pamajikan urang halal ai beurang mah haram urang tapi halal pamajikan urang setelah sanggeus taraweh me waktuna dalila kadinya teh urang diajar nafsu urang teh diperangan ieu.
Urang hayang dahar di perangan da bulan puasa mah teu meunang. Urang hayang nginum di perangan da beurang nginum teh teu meunang keur waktu bulan puasa mah. Urang misakeun hayang hubungan suami istri ti beurang, misakeun ieu manganten anyar ieu kade. Haram ti beurang mah bisi kifaratul uzma kadituna. Meunang ke di mana-mana urang geus dahar, geus dahar, geus buka kadinya. Geus buka. Matak di dieu lah nafsu anu urang kudu diperangan, bener-bener kudu diperanganana. Matak kadewe urang dina keur waktu bulan puasa ieu ke ieu aya anu matak ngabatalkeun kana pribadina puasa, dohirna puasa ieu. Aya anu matak ngabatalkeun kana ganjaran puasa. Ari puasana mah jadi kan eueuh ganjaranna. Ari puasana mah sah kan eueuh pahalaan. Panon teu dijaga, ceulit teu diraksa, mulut teu dijaga, leungeun teu diraksa, kabeh anggota tubuh teu dijaga, teu diraksa. Puasana mah sah, puasana mah jadi tapi ganjaranna mah berarti panon, letah, ceulit, kabeh organ tubuh urang teh kudu dijaga diraksa supaya menang ganjaran dohir puasa, batin oge puasa. Tah didilah urang. Mata sing hade gede ganjaran dina waktu keur bulan puasa, gede di godaan jeung cobaan, hambatan di waktu bulan puasa. Allah mere ganjaran pan setiap dina bulan Ramadan mah hiji dibalas 1000. Sarua urang ge berbuat dosa di bulan Ramadan, sakali berbuat dosa 1000 siksaan lagi ku Allah Subhanahu wa taala. Tadi dia urang kudu bener-bener merangan nafsu. Tah ayeuna anu kudu diperangan ku urang teh aya sabar hiji sih dina diri teh. Jadi urang ieu sebagai manusia tidak terlepas tina cek Syekh Abdul Lais As-Samarqandi mah bahwa manusia eta ngabogaan 4 musuh. Anu perlu eta 4 musuh teh diperangan ku urang. Ai perang, urang bener-bener dina masang strategina perang otomatis musuh bakal eleh. Tapi lamun urang teu bisa strategi perang ya urang bakal eleh kadinya. Ai perang mah antara menang jeung eleh we. Ngan ieu mah urang selaku umat Islam wayahna kudu bisa merangan 4 musuh anu aya dina diri urang. Ieu urang kieu-kieu ge ye ngabogaan 4 musuh mah, ngabogaan 4 musuh ieu. Sahat hiji-hijina cek Imam Abdul Lais As-Samarqandi tina salah satu 4 musuh anu perlu kurang diperangan anu aya dina diri urang ye. Hiji cenah ieu. Anu perlu kurang diperangan teh al-awwalu ad-dunya cenah ieu. Anu perlu jeung wajib diperangan ku diri urang dunia eta. Masyaallah ieu. Urang mah nu diudag-udag teh dunia teh nya. Esok gue coba udag-udag dunia. Dari dunia mah pos kalangkang sebenarnya mah. Lamun isuk-isuk kalangkang teh di belah kulon. Lamun sore-sore teh kalangkang aya di belah wetan. Tapi lamun beurang pas jam 12 eta kalangkang pas awak urang. Mata sabenerna kana dunia mah ulah bingung-bingung teuing, Allah geus nanggung. Allah geus ngajamin kana dunia mah. Sehingga dicatat lagi keur waktu urang dina umur 4 bulan eta Allah geus nyadangkeun ataupun geus nyanangkeun dunia urang teh tah dina waktu usia urang keur 4 bulan dina jero kandungan mah urang teh. Jadi urang lah sok bingung-bingung ting kana urusan dunia. Kadinya teh urang ngan urang mah hatena ieu masih kene ipis keimanana. Aduh ieu lebaran mah pancan mah puasa ge encan tapi eta mikiran baju lebaran teh ayeuna geus bararingung kadang-kadang geus bararingung. Can sacalana-calana acan cenah ieu
can sabaju-baju acan nya anak nya itu nya ieu nya pitraheun sagarupa padahal mah jauh keneh eta geus kurang geus dipikiran teh ayeuna bingung mu aya tempat ngalain tarawih ngalamun we tah ade batur mambaranakan ka mushola ieu mah ngalamun we pikiran jang fitrah cing ade teh urang maka masalah dunia mah ieu musuh sebenarnya urang teh naon ari dunia teh dunia mah azaid anil hajat leuwih tina pangabutuh urang jadi lamun urang boga beas jang ayeuna geus ulah pukul mikuran jang isuk jang pagi eta ulah ayeuna we isukan atuh kumaha isukan apa pada Allah maha adil ieu jeung maha kawasa adinya cuma urang mah kayakinanana masih kene aduh teu percayakan takdir ti Allah Subhanahu wa taala ieu urang kadang-kadang kadinya sabenerna malam hiji jelema geus yakin bahwa jelema teh geus aya aturan geus aya lurus jeung bengkokna jelema moal kudu bingung-bingung ti mikiran dunia moal eta teh moal geus moal atuh maknya salah sih maknya salah jalan ka urang kamu rek mere dunia teh moal ieu si orang dunia teh ieu musuh urang dunia teh berarti ari musuh kudu diperangan ku urang mata dunia teh urang kudu bisa nyetir dunia ulah sampengkeun ka dunia nyetir urang ieu bisi urang ayeuna dibere keleluasaan harta dibere kabarokahan rezeki buru di juru bro dipantau aya di tengah ieu mah harta benda lain seseuhaneun lain dia mah bro di juru seseuhaneun bro dipantau seseuhaneun ngalaya di tengah ieu mah gosokeun kabeh teh mah tah jadi urang ulah sampikeun ka diperbudak ku dunia ulah tah lamun urang diperbudak ku dunia berarti urang nu eleh ku dunia kuduna kumaha urang anu nyetir dunia contohna lamun keur waktu rame usaha teh datang panggilan Allah Subhanahu wa taala di tah salat atuh geus tinggalkeun atak aya jang usaha aya jang usoli aya jang usaha aya jang ngaji waktu teh sisikeun kadinya urang mah lolobana jigana nya loba jang usaha waktu teh tah kadinya kurang kene yang jang meuli rokok dah agrep itu eta rasana kurang kene bae eta padahal mah gaji can buku CM buku abdi mah can gajian geus beak deui cenah ieu boros teuing atuh tah kadinya talamun kitu urang ieu bapak-bapak sadana para pemuda ieu lamun urang disetir ku dunia capek coba sakit cukup ya dah geus balik bah geus cukup aya yang ka dapur aya yang urang geus dah tadinya cukup ieu sakitu tapi lamun urang kieu yeuh penuh usaha geus pugu jam 2 penting hayuh we bae eta meuni ngadahar kode tilu cek geus 12 sare eta nungguan pelanggan kita kan tinggal ada urang geus we da aya jelema teh pan aya waktuna istirahat istirahat mah geus we sare urang kudu ngoro dipaksa-paksakeun berarti lamun maksakeun kitu eta urang diperbudak ke dunia ge kaituna lamun jelema geus diperbudak ke dunia tingalikeun salabah naudzubillah min dzalik nu asalna jangjina arek berehan arek barahan arek dermawan politna 17 mulut eta mah salabah matak lamun jelema budak-budak duniana terlalu pelit lagi tingalikeun pelit dah moal kudu berehan matak kurang ulah sampikeun ke diperbudak ku dunia ieu musuh urang kade lamun waktuna salat mah tutup heula we lamun warung teh mah ieu lamun urang dagang teh mah tutup heula ka mana salat teh lamun teh gandian jeung pamajikan urang kade tanggung cenah ieu ini kira 1:30 ieu ke jam 1 dah geus jam 1 ke 1:30 cenah ieu 1:30 jam 2 kan sampai beak waktu duhur sukan gaya kene dah kita kadinya eta tah diperbudak ku dunia tah nu kitu ane
tah ngahalangan kana ibadah tak ada teh urang. Rugi berarti urang eleh ku dunia, eleh ku musuh urang, eleh ku musuh urang. Bisa kira-kira mah ieu mah salat heula. Aing mah jadi asa bodoh teuing tah salat heula moal kudu rugi moal. Lamun aya nu jubalahnya urang arek salat ditinggalkeun. Moal mah kudu rugi. Moal. Yakin ka barokah mah Allah bakal diturunkeun ka urang anu mangtikeun ibadah. Tadinya orang dunia itu keningan musuh urang ieu bapak-bapak sadayana cing hati. Loba jelema nu katipu ku dunia loba itu kan. Contohna umat-umat baheula anu katipu ku dunia tingalikeun kisahna Raja Namrud eta katipu ku dunia. Terus kisahna Qarun eta teh jelema cilaka katipu ku dunia. Beh dieuna Firaun katipu ku dunia. Manya urang kudu nurutan Firaun, manya urang nurutan Qarun, manya urang nurutan Raja Namrud anu katipu ku dunia. Sedengkeun Namrud, Qarun jeung Firaun eta geus yakin jelema-jelema cilaka ku sabab katipu ku dunia. Urang oge lamun kitu pasti cilaka katipu ku dunia. Tak kadewe ulah sampikeun ka katipu ku dunia. Hingar-bingar dunia mah beda. Beda. Mata kudu bisa rem kana dunia. Geus hiji hayang dua, geus dua yang tilu, geus tilu hayang opat. Geus kitu mah hayang kabeh sadunya dimiliki ku urang. Eta wa dunia mah kos jalma sakarat dibere cai laut oge lamun dikira-kirakeun cai laut diinumkeun ka manehna moal adekeun wareg cenah. Tadi oge kaituna lamun jalma diperbudak dunia teu aya syukurna kana pamere ti Allah Subhanahu wa taala. Tak nyari punya ya, awas. Ya imam wa cenah berehan. Ayeuna geus beunghar jan, geus beunghar berehan arek bohong dah geus beunghar bohong. Kade awasnya ulah diperbudak ku dunia ya urang. Nu gawe kade ulah diperbudak ku dunia. Nu usaha ulah sampikeun ya diperbudak ku dunia. Nu dagang ge kade ulah diperbudak ku dunia. Nu ngojek ge kade teh ulah diperbudak ku dunia tah. Awas tanggung cenah ieu nganterkeun ka BSD sakedeung. Ade. Geus we poana mah geus sono pareman lah pena geus. Pareman lah supaya ulah kurunang kiri ni. Awerinya geus. Kade. Alhamdulillah min dalik. Firman Allah dina Al-Qur'an ulah sampikeun ka urang katipu ku dunia. Jeung Imam Abu Lais As-Samarqandi Allah berfirman, "Fala tagurrannakumul hayatud dunya." Jangan sekali-kali aranjeun kabeh katipu ku kehidupan dunia. Itu kehidupan dunia teh kali nipu ka urang. Akhirat bakal kekal. Berarti kitu mah ulah beunghar, lain ulah beunghar mah teu naon. Ngan urang lamun henteu mah kabeungharan eta dijalankeun di jalan agama Allah. Aya nu gereh aya jalma nu jajalu kabeungharan teh pantitipan ti Allah. Jalankeun dina jalan anu dipikaridho ku Allah. Berarti lamun anu jajalu teh gereh ku urang teh. Sebab eta jalan anu dipikaridho ku Allah teh di antarana sedekah. Kan urang kadang-kadang dina sedekah sok ulah pilih. Heuh merekna ulah pilih teh. Kadang-kadang kita sedekah teh yang dikembalian deui teh kadang. Urang ngaluarkeun duit 20.000 ka nu jajaluk mang kembalian 18.000 nya. Teh ya Allah, yang dikembalian 18.000. Kumaha eta ngasupkeun duit kana koropa, hayang 100.000 salah ngasupkeun mending njem kunci teh. Mending njem kunci kamar buat. Aduh, ieu cenah salah ngasupkeun 100.000. Dicopot jadi nama 2.000 perak kita sedekah kan. Eta mah keterlaluan teuing. Ulah nyaah itu sedekah mah. Ulah nyaah. Ayeuna misalkeun para pemuda di petaan ibu panitia, ulah sok nyaah. Allah bakal ngagantian ke di poe kiamat, kayak kita bakal di poe kiamat. Samemeh maot lamun urang sedekah di jalan agama Allah bakal digantian berlipat-lipat ganda ku Allah Subhanahu wa taala. Komo ieu mah batur sedekah dilarang-larang ulah cenah sia yang naon nanti gituan. Jurig teu kade.
nu sok ngelarang-larang sedekah pada setan atuh kali. Katakan para pemuda nu geus nyumbangkeun sebagian harta pikeun nyuguhan para jamaah, yakin dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna teh bulan Sa'ban keneh hiji berbanding 700 teh. Kan ulah tomat teuing, tadi sedekah 20.000 kanu nagihan. Berarti kali 700 kali 20 sabaraha eun? Geus 14 berarti 14 juta ye. 14 juta juta 400 kan? 1.400.000. Can datang tapi na ieu cenah ye 1.400.000 oke ne bahaya tuh. Eta mah tomating kana ganjar. Hitungan ti isuk cenah nu mere, beurang cenah nu mere. Ah, bohong ieu mah cenah. Teu yakin kana ganjaran. Tadinya yakinkeun kana ganjaran. Lamun urang sedekah hiji dina bulan Sa'ban ayeuna dibalas ku Allah 700 kali teh. Urang 1000 dibalas ku Allah 700 ribuan kali eta. Anu ulah tomating ditungguan ti isuk, ditungguan ti beurang, ditungguan sampai sore, bahkan sampai peuting teu sare-sare nungguan kabal sedekah eta kadeh. Eta teu rugi nya urang sedekah di jalan kahadian mah moal kudu rugi. Ieu kadaharan hiji kadaharan anu didahar ku jamaah di dieu mang mentakeun hampura ka jalma anu merekna tah. Ieu sabaraha warna pun ieu. Ieu sabaraha jenis? Melon nang samangka nang geus gorengan itu sabaraha jenis coba. Sambal. Sambalna eta sambal menta hampura tah ieu tah. Lamun teh menta hampura ngiceupan ka Mang Muhammad eta di sambal. Adanya, ulah sampaikan ka tertipu ku dunia ya. Dunia mah tipuan sebenarnya. Ulah loba jelema nu katipu ku dunia ada ulah. Nu kaduana musuh anu urang kudu diperangan teh jeung Imam Abu Lais As-Samarqandi wa tsani nafsuka. Nu kadua nafsu anu aya dina diri urang. Hayeun pan urang ayeuna datang ka mushola baik nu deukeut ataupun nu jauh perang heula tadi teh. Ini ulah ini ulah ini. Itu ini ai era itu penutupan. Ai ini penuh rumahnya. Ini dah eta perang heula tadi urang. Merangan nafsu heula. Ceuk nafsu mah nahaon si cicing di masjid, nahaon si cicing di mushola. Diuk kadang-kadang bujur dah pokona. Matak loba jelema nu milih di pos ronda daripada di mushola sok coba. Tadi mushola mah da jarang jelema nu betaheun lantaran loba godaanana. Loba godaan jeung cobaanana di mushola mah ieu ciri jeung bukti bahwa di mushola tempat ganjaran gitu. Eta lamun jelema tinggalikeun we mah lain-lain ngajorikeun nu sok caricing di pos ronda. Jarang di pos ronda nyekel tasbih jarang nya. Kayaknya sugan gitu enak kering nungguan posona keur ngaronda ieu mah subhanallah alhamdulillah sallallahu alaihi la ilaha illallah jarang cigana. Paling bagus eta cicing di mushola di posona catur sok geus catur di posona joretna kapeh pokona mah sok coba untuk main remi. Iya deh, betul bapak-bapak sadena kade teu urang merangan diri ieu hese mah ieu. Jadi merangan diri urang ieu hese mah. Tah mata mungkin dina bulan puasa eta diri urang diuji. Pikeun merangan nafsu hayang dahar, pikeun merangan nafsu hayang minum, pikeun merangan diri hayang hayang hubungan suami istri. Di perangan diri urang, ti beurang mah haram, tapi penting mah mangawai halal. Tak diajar matak nafsu ieu teh ye sedengkeun nafsu mah teu aya ngajurusna kecuali kana pamaksiatan. Sok coba hayangna kana doraka, hayangna kana maksiat, hayangna nu ngahasilkeun dosa, nafsu mah kitu ieu. Aya teu kira-kirana jelema neangan dokter hayang nafsu ibadah aya teu? Aya tuh. Tuh, sok coba. Abdi mah datang misalkan ka Mang Haji Udus ya. Haji Udus, abdi ieu bade Ramadan. Abdi mah hayang dipasihan vitamin.
supaya taraweh semangat abdi mah ieu. Hayang nafsu salat we pokona mah. Ulah sampikeun ka palayang peleye we. Taraweh hayang giat jeung mungka tinggalin we di menit tanggal 1 sampikeun ke terakhir teh. Da eueuh jelema nu menta sugan semangat hayang ibadah gitu ke kiai kitu aya da. Tapi lamun urang dahar kurang teu mirasa datang ka dokter, Pak dokter abdi mah geus saminggu ieu. Dahar teu ngeunah, minum teu ngeunah. Coba tuh bere obat nafsu naon? Nafsu makan tuh. Nafsu makan, nafsu minum, nafsu tidur. Dibere nafsu tidur mah hees baik. Lamun jelema dibere vitamin supaya ngeunah dahar atuh dahar bae di kaituna. Lamun jelema dibere nafsuna obatna supaya nafsu minum atuh nginum bae dak 3 galon sapoeta. Tadi lamun jelema teh nafsu sare atuh dibere obat penenang tidur atuh ieu mah teu sare bae teh nafsu sare terus-terusan. Mata nafsu mah teu aya menjerumus kana hal ibadah. Pastina ge eta nafsu ngajerumuskeun kana hal-hal kejelekan ka dituna. Pamaksiatan ka dituna nafsu. Tak jore eta nafsu perangan ku urang. Tah dina diri urang teh aya nafsuan. Nafsuan. Nu perlu urang diperangan. Ulah dipaehan nafsu mah. Lamun jelema nafsuna dipaehan moal aya kaya. Moal hayang make kopiah bagus, moal hayang make baju bagus, moal hayang make samping bagus, moal hayang boga sendal bagus. Bahkan moal hayang nikah itu. Kadinya sebab pae nafsuna tuh. Sok we di segelangmu. Lamun nafsuna dipaehan atau nafsuna pae. Dia temungeun. Mungeun rapi, mungeun bagus, mungeun sagala rupa we eta. Sok bapak-bapak lamun arek kaji cangkal eta kolebah deukeut imah ulah. Engkus sok aya di dinya jelema jabrik teu bukuna. Tapi kamari mah geus dicukur eta. Geus dicukur aya penting satu nyukuranana. Nu gelo eta kadena. Geus enak jadi kaset teh nu gelo anu dicukur kaset ieu. Tapi da ngaranna geueuh nafsu wah. Pakaian kitu, kalakuan kitu, kitu we. Mentak nafsu mah ulah dipaehan tapi kudu diperangan. Arek diperangan apa dipaehan nafsu ye? Perangan. Mending paehan mending kumaha urang nafsu? Ulah pae ke pung segala rupa ke dieu. Tah nafsu mah urang kudu diperangan supaya urang meunang ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala. Tah nafsu mah lumpatna kana doraka, kana maksiat. Jelma loba anu eleh akalna ku nafsuna termasuk dina bulan puasa batur puasa mainan teh eta teh nafsuna ngelehkeun akalna. Tapi lamun jalma puasa eta teh nafsuna eleh ku akalna. Ngan bahagia pikeun jalma anu akalna ngelehkeun nafsu. Cilaka lamun jalma akalna eleh ku nafsu. Eta bayana ya perangan nafsu teh na bulan Ramadan makanya ulah tergiur kitu-kieuna. Kadinya bapak-bapak sadayana ge. Tuh. Komo cenah di dieu mah nafsu ieu sok ngajurumusna kana kajorean, kana gontok-gontokan, kana papaseaan eta nafsu. Nu katiluna anu perlu kurang diperangan teh ceuk Syekh Abulais As-Samarqandi syaitonul jinni cenah ieu. Aya setan jin, setan nu teu katingali. Kade urang mah manusia lebih mulia daripada setan jin. Mata kulah sieun ku jin kade. Sieun teh ku jin bapak sadayana. Sieun teh tuh cara ricing sieun berarti ku jin. Kade. Jadi setanul jin teh sok ngagoda kana hate, eta kade ngagoda kana hate. Sok ngaragu-ragukeun kana permasalahan ibadah tah setan jin teh kitu. Jeung sok nyengsarkeun kana akidah tah setan jin mah. Kata ieu kade ka para bapak, ka para pemuda, bisi aya aliran-aliran anu sakira-kira nyengsarkeun kana hate eta teh ajakan setan jin nu karana itu teh. Ajakan setan. Lawan ku urang.
lawan ku urang. Bisi urang papanggih jeung juri di tengah jalan cabok sakalian ku urang geus. Jebrod sekali. Mata kula sieun. Di urang mah sok sieun ti heula sija. Sok sieun teh lah nya. Sok sieun teh lah padahal mah eta kasieun eta nu matak nyilakakeun ka urang teh. Mah contona we lamun urang balik di mana we jalan goknya eta geus ancang-ancang di pelebah Imam Mahrosad. Terus wah pergi ibu aing cenah ieu pelebah tanyakan. Sebab didinya sok aya ngobrol gede gideung cenah didinya. Tuh, cek beja sok aya ngobrol gede gideung can kubuh aya. Di ditu geus digas ku urang. Si orang aya bolong aya mah di tengah-tengah pan ngaguling urang teh. Kasusukanana nya moal nya, aya mah bolong di dinya nya. Kadinya cilaka mah heueuh eta urang. Cek setan teh katipus ya ku aing, cek ieu teh nu di dinya katipus ya. Aing pasti katingali sia mah sieun ti heula tuh. Katipu. Kayak piknya ayeuna beudeukeun urang ari ka Ciputi. Lewat kalian Taneuh Beureum teh cenah cek anu cek batur anu geus sieun ti heula pan urang ti dieu ancang-ancang geus wah kabalesat. Geus macakeun itu macakeun ieu dan para rawuh wah sieun mah bacaan oge. Miji ayat kursi tengah-tengah kulo dia palak cuma. Kulo bilang teu tamat, kulo binas teu palak, teu jaat teu tamat, baca ina atau ina, ujung-ujungna innalillahi wa inna ilaihi raji'un disatakeun tingalikeun. Sok. Inna atau ina kal kausar, pasol li rubi kawanhat, kusabab sieun innalillahi wa inna ilaihi raji'un kali teu dibacana kitu. Tak ulah sieun-sieun teh. Ejeng batur pantaolik teh apaleun teulinya. Didinya mah aya anu urang geus sieun teh aing ku tenang mah eta hate urang mah ngajadikeun cilaka teh ngabimbangkeun kadinya padahal mun tenang mah kudu sieun naon geus sieun aya gelut aing mah jadi eleh aing sahid teh pokona kadinya ieu berani teh lamun lempang sorangan ka Ciputi lempang ieu jam 12 penting mah sorangan ka itu kakiem teh di mana sakit teh modal moal cenah ya araan ayeuna mah eta setan jin teh sok ngaragu-ragukeun kana hate sok nyengsarkeun kana akidah loba jelema anu nyengsarkeun akidahna ku setan-setan jin teh saeutik jelema nu mararuja ka bangsa jin eta kade adinya pan hayang beunghar geuninganan sekutu jeung jin kadinya tah teh saeutik nyepri kana warai ababi kana bagus untuk miara ternak tuyul di mana tadi silahkan ai ternak hayam mah yang baik teh dilarang ai ternak tuyul mah kade teu meunang mau saya kade urang awas kadenya eta setan ieu teh nyengsarkeun kan akidah urang kade urang adik bapak-bapak sadayana nya firman Allah dina Al-Qur'an inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa bahwa setan eta teh termasuk musuh maka jadikanlah musuh. Jadi urang mah dina lisan mah musuh pada kelakuan mah dilaksanakeun urang. Ai setan teh setan mah kana salah Allah nitah kana bener. Tapi urang mah ngaku setan teh musuh tapi ajakanna sok dilaksanakeun bae. Kadinya teh takade diulah sampikeun ka tipu ku setan anu kaopatna anu wajib kurang kudu diperangan nyata setan bangsa jelema setan itu mangke aya nu jadi setan nih kali tah batur para ruasa mainan teh eta teh setan tah takol we ieu setan teh ieu jebrot kurang kade eta mah setan beureukeun eta setan ngagohir setan jelema teh matak setan jelema lebih parah daripada setan jin. Ai setan jelema mah katingali, ai setan jin mah teu katingali urang. Ai setan jelema mah batur ari ibadah mainan teh setan jin, setan jelema tah kade. Tah paur jelema nu tara ibadah ngajak-ngajak ke zaman ibadah, nu jadina nu sok ibadah ge tara ibadah ka dituna. Eta kade teh urang ieu. Para pemuda misalkan sok rajin ngaji, rajin ibadah segala mana geus dah. Tong ibadah bae mun pengora mending maboknya aing hayu topi miring tuh geus ngadagoan cenah dua kerat tuh misakeun bung cenah ulah bung hayu dah
gratis. Eta jelema ngajak-ngajak kana maksiat setan tah. Bacakeun adzan hareupeun manehan insyaallah coba kabur teh manehanana. Sok lamun aya jelema ngajakan maksiat adanan ceuli belah katuhu komatan ceuli belah kenca insyaallah beres adanan jadi komatan tampil ka urang teh. Kadinya. Eta teh setan jelema. Kade bapak-bapak sadayana nya. Tobat teh jelema nu sok rupana jelema tapi jero-jerona setan ya. Perangan tak kurang teh. Padahal kana mah tekadkeun we lamun jelema teu daek ibadah-ibadah can berarti setan teh setan jelema. Ayeuna urang menghadapi bulan suci Ramadan batul para puasa main itu setan teh kaditu. Setan. Setanna setan bugeuleukan cuma madoni kitu. Tah eta opat musuh anu perlu urang diperangan ya. Tah lamun urang geus bisa merangan opat musuh eta yakin urang bakal bahagia di dunia, bakal bahagia ke di akhirat. Entak urang sakelindi bakal ngalaksanakeun puasa, wayana nafsu urang perangan supaya urang lolos tina godaan rongrongan tina nafsu anu sakira-kira mata menjerumuskeun kana hal-hal anu sakira-kira jadi dosa nya. Hadirin bapak-bapak para pemuda rahimakumullah, sakitulah tina cariosan simkuring. Mudah-mudahan sing aya manfaatna bisa teu acan ditutur simkuring ge atas nami anu sok ngajar ka para pemuda baik di RT 02 ataupun RT 06 khususna isi aya cariosan anu kirang berkenan kana hati para pemuda baik pemuda 02 ataupun pemuda 06 nyunyunkeun diampunten ka sadayana kira-kirana diampunten moal ye dibebaskeun moal ye insyaallah alhamdulillah dibebaskeun insyaallah umpamanya aya ti bapak-bapak dosa hakul adami kasimkuring tekedah disueunkeun deui tos dihampura sehingga urang dina waktu ngalaksanakeun bulan puasa urang teh geus teu aya dosa hak adami bapak-bapak sadayana nya meutak geyeun sateacan ditutup urang musafaha urang saling maaf-maafkeun antara pemuda jeung bapak-bapak, antara bapak-bapak jeung para pemuda. Urang teh 8 poe di bakal menghadapi bulan suci Ramadan. Kudu dibebaskeun sabebas-bebasna hak adami anu aya dina diri urang masing-masing. Ya, mun sakitu ada nomor wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian